kala yang asma yang agung marahan lampah saya tiru jantan marga larata. Hurip urang Sunda, hurip urang Sunda. Halo guys, tonton terus Panorama Desa. Panorama Desa sukses terus. Mantap. Jangan lupa subscribe and like, comment. Thank you. Tah gitu. Padu kalaku sunat kalampah. Eta benar, benar benar. Samon teh. Biasa. Kita bersama Bang Urey nih lagi nonton apa Bang Urey? Karinding ya? Karinding ya. Ah, karinding tina naon awi? Tina awi, lain tina kawung lain. Lain. Tina awi ya, Mas. Awi. No, ini Bos Edi Kinoy. Lagi sama-sama nonton karinding nih karena enggak tahu ya. Enggak tahu ya, sama-sama enggak tahu gitu. Jadi nonton. Acara apa ini, Om? Om, dangdut koplo. Ya serius ya. Acara direktur Bang, direktur ya. Manajer, manajer. Komunitas naon nih, Kang? Karinding. Karinding di wilayah mana ya? Rancage. Oh, komunitasnya namanya Rancage. Di mana ya? Di daerah Ciamis. Iya, Rancage Ciamis. Ciamis ya. Si Akang ieu nu ieu na manajerna Kang. Asanes. Sanes. Sanes, Sanes. Punya muli dah pangintan ya. Oh. Sanes. Sanes. Si Akang ge lebet komunitas. Gitu. Gitu. Lebet meureun. Ya sahabat Panorama Desa ini yang punya galeri Rahyang Galuh nih. Yang punya galeri Rahyang Galuh yang isinya semuanya tentang kasundaan banyak. Oke Kang. Nuhun. Sukses terus. Sukses, oke. Okay. Panorama Desa. Mantap. Kumaha Baraya Jurig, yuk channelnya. Baraya Jurig. Ah, ini yang punya channel Baraya Jurig juga nih. Siap. Makasih, Kang. Oke. Okay. Itu yang punya hajatnya tuh. Yang punya hajat tuh. Aduh. Yang punya hajat tuh di belakang. Ini adalah karinding dari komunitas seni ya. Dalam rangka hajatan sunatan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng wengi kasadayana. Wilujeng patepang di sareng karinding Rancage. Di palehan rancak. Pangiten aya notos sapalih terang perkawis karinding sareng sapalih deui aya nu teu acan terang. Perkawis karinding nyata karinding teh salah satu alat musik bukun kagungan sepuh urang kapungkur. Yuk urang mumulek deui, yuk urang kolaborasikeun sareng alat-alat musik sareng anu modern begitu oge kangge alat musik Sunda anu sanesna supados langkung aya kesetaraan sareng kaseimbangan. Mangga. Urang buka wae. Kening caraka karasmen adat Sunda. Karinding etnik kolaborasi di Kawitan. Thank you.
Walu umbung ka rumaha agung nu midah mabumi langit. Walu umbung ka rumaha agung nu midah mabumi langit. Pangeran raja jeung sukma nedah pangaping pangjari dirasati ngagogoda anu jirim anu isi nedah serap katampian waluya diri utun kari waluya dapang aping pangjari diraksa saringkang ringkang waluya ate awaking nebar kenu sumping tuh atra ngalet ngalabring tergening keraramikun berarti kurang sambutkan kur karinin merata buken karinin merata buken dulur kurang gem rungkeun Asmahil Agung Marhan Lampah Saya Tiru Jantan Margalareta Sadaya Usik Asih Daya Kedat Nakur Makhluk Anu Kumbeli Bismillahi Zat Amnyiptakan Ngabuka Babak Lampah Jagat Raya Lu Jadi Karupun Sarini Hayat Semujud Nyukur Kapa Payung Iyum Agung Betunggal Ngajadikan Rupa Anu Manungga Kalayan Asma La Ilaha Illallah Muhammad Rasulullah kalayan kasalametan kajungjunan alam kalimatullah najadi karukun sariding sukma sinembah hingga indung labu kabapa turkeun ka adat nusa nu jadi cukang lakon kapangaruhan sairing kuring ngaciri ngajati diri kalayan hormat ka para leluhur kan disunda nu najerkeun seluruh buah pikiran luhur nu jadi pamancar, pemancing, pemancur hilah si pasuk lain usi pula mandina, lain mudah macan turunan lain mungkin tuka marik, lain mungkin tuka kulak lain pengaguan, hubung kusat, karubun amin, ampunnya para luh ka gusti anu linuhu ka nabi anu linuhu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu binuju rahmat syafaat kasuhun sipuri medak papayung papayung kanu mahalokun kehendak nenda pangraksa pangraksa pahakawasa kaler kulon kidul wetan bugi di aping di jari di luhur di para karuhun dinini aki menurunkan kebudayaan lain rek musik malik kanakanya Agusti ruh balik kapangkuan ilahi
urang Sunda. Hurip, hurip urang Sunda. Hurip urang Sunda. Hurip urang Sunda. Di Kongkoro, Kuja. Yunda pisan atur pun kamu boleh dukung lisan yuk aing kurang Sunda yuk aing kurang Sunda calangap calangap wewenang we ku tarumpak. Gadungnya aku orang Sunda, si gadungnya di akal-akal koja, padahal mah pukul kedok tiga mangkok di gokorong kujang. Sunda si ganunya hari akal akal koja, padahal mah ukur kedok tiga mangkok di gokorong kujang. Padahal mah ukur kedok ukur kedok tiga mangkok. Di kokorong hujan sadaya rengrengan sahabat-sahabat kareng di rancage atur nuhun
Oke, ka sadaya tetamu masyarakat di mana itu? Tangkolok, dusun Tangkolok gitu. Desa Tangkolok gitu. Matur nuhun karena segala sambutanana. Mudah-mudahan urang sadayana sing aya dina kasehatan, sing aya dina kemudahan, sing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Selamat anu kahibur, selamat anu dihibur. Mulan tadi
balik asuk mah ka indung anu ngandung aduh bapak.